Bismillahirrahmanirrahim. Kalayan asma'na Allah nu maha murah nu maha asih. Wasyamsi wa duhaha. Perhatikeun srangenge katut cahaya. Wal qamari idza talaha. Jeung bulan nalika nuturkeunana nyaangan saperti srangenge. Wan nahari idza jallaha. Jeung beurang nalika braena. Wal laili idza yaghshaha. Jeung peuting nalika reupna. Was samaa'i wa ma banaha. Jeung langit katut nu ngadegkeunana. Wal ardi wa ma tahaha. Jeung bumi katut nu ngamparkeunana. Wa nafsin wa ma sawaha. Jeung jiwa katut nu nyampurnakeunana. Fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Tuluy dibejakeun ka manehna jalma kana kajahatan jeung kana katakwaan. Qad aflaha man zakkaha. Saestuna bagja pisan jalma anu nyucikeun jiwa. Wa qad khaba man dassaha. Jeung cilaka pisan jalma anu ngotoran jiwana. Kadzabat Thamud bitagwaha. Kaum Samud ngabohongkeun ku kawang kelanganana. Idzin ba'atha ashqaha. Nalika jalma anu pangjahatna ti antara maranehna hudang. Faqala lahum Rasulullahi naqatallahi wa suqyaha. Pok Rasul Allah nyarita ka maranehna ieu onta Allah geraraksa ku arandika katuh inumeunana. Fakadzabuhu fa'aqaruha fadamdama 'alaihim rabbuhum bidzanbihim fasawwaha. Tapi Maranehna ngabohongkeun ka Rasul sarta eta onta teh ditilas. Ku kituna Pangeran nibankeun siksaan ka maranehna lantaran dosana nepi ka rata binasa. Wala yakhafu 'uqbaha. Sedengkeun anjeunna teh sieun ku akibat padamelana.